Nadoman Kitab Aqidatul Awam ngangge bahasa Sunda bait kadua sareng katilu. Bismillahirrahmanirrahim. Summa sholatu wassalamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada. Rahmat kahurmatan mugi salamina Kajeng Nabi nupang sae tauhida wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi khairu mubtadi. Kawargina jeung sahabat jeung nu ngiring tetep jalan agama hakan teu miring. Wallahu a'lam bishawab.